Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung ti payun hayu urang pangjatkan puji miwah syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan mangpirang-pirang kanikmatan ka urang sadaya. Salawat miwah salam mugia ditetepkeun ka junjungan urang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para kaluargana, para sahabatna, para tabi'i-tabi'ina, tur ka urang sadaya salaku umatna. Amin. Supados teu nyangkolong kana waktos, hayu urang ngawitan ieu acara kumaos basmalah sasarengan. Bismillahirrohmanirrohim. Acara urang lajengkeun nyaeta sawala anu temana siar agama anu bade didugikeun ku Rika, Putri jeung Arif. Waktu sinareng tempat di Sumanggakun. Panutup. Hadirin anu kusim kuring dipihormat, acara demi acara parantos rengse. Sim kuring atas nami pangjajab acara ngaturkeun nuhun kana perhatosanana hapunten dina hasamuda kalepatan akhirussalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.